Tembus ka Gunung Santri pambelaan ge macem-macem. Teu datang nu puyuh buntutan moal mungkin. Deleukeun akhir nu Ah, dia mau omong. Deleukeun aya. Buktikan dia, buktikan dia Rahmat di sini lek-lek dong ku aing ha. Nu teu nyaho syariat para kiai Gunung Karang sorangan. Deleukeun lamun geus aya geladegan. Tah, nongol karak mah bos. Keluarkeun bae teu naon. Rempa geuning ngaran. Bos huut. Kam. Bos, awas nyungut doang sih mah, nyungut, nyungut. Kaji nun, kaji Iqbalnya nun. Deleukeun. Ngina. Kanyal, kanyal, kanyal. Yakin ngabeledag aing mah Nud, aing mah ngabejaan. Naon nu ngabeledak, naon nu ngabeledak? Hulu. Ih, sorangan mah teu nyaho ka. Nya naon nu ngabeledak hulu apa naon? Wayahna eta munduran Nud, ieu aya aya nu calangap nu terakhir ya ngabejaan urang mah. Wow. Nah, deuleu kali 5 Nud. Anjing bawa bawa kali lima sih mah euy. Indit Kali lima. Woi, bro, urang bawa kali lima teh, bro. Inditkeun bae, ulah dibere mawar setan sih gantarawang. Malah dibere mawar. Teu asik. Eh, kali lima tuh euy. Malah dibere mawar gantarawang. Sia mah. Ah, dia eueus janjeng naon dia. Deleukeun Nud akhir. Ieu mah mat. Akhir naon, Mat? Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hah? Syariat ka mana deui biak sancang si unjuran deleukeun Nud akhir. Alah, di make dukun mana deui, Mat, kalawan aing. Geus moal mempan. Ih, tempok akhir anu calangap. Aduh, udah. Aduh, siap bos, siap. Oh, bosna keur jalan nu deh hese Gawe ngetik. dia, gawe, gawe dia, gawe dia setan. Gawe dia. Gawe naon ieu? Geus gawe dia, oh. Pokoknya mah teh nyawa aing mah kudu gawe dia. Ih, enggak, aing mah. Kopi bae yo. Oh, geus. Terawang digawean gahil. Aing cemongan kopi bae. Nah, gitu. Boga kawani keneh henteu sorangan. Ditampung ka amat ieu.